Baku yang bisa lamun teh. Lainnya usaha naonnya ayeuna nu babari ngasilkeun duit kos si Inces kitu nya dagang cilok palangkangan. Masa lupa-lupa sih emang. Di mana aya cilok palangkangan? Eta we ningalan ah. Udah temen si Inces ngungkul. Arek nanya, arek aya naon atuh? Teuing. Piraku teh nyaho sih teh. Sangkilang disekolakeun, dikuliahkeun, tapi ngartina I don't know ge teh nyaho, komo aing meureunan. Anu ditanyakeun teh naon? I don't know. Heeh, naonna nu ditanyakeun teh? Artina teuing. Nyaho kan nyaho pisan ih. Piraku sih teh. Asa teu percaya maneh sakilang disekolakeun teh nyaho. Pangbejaankeun ka si Uwa artina I don't know teh teuing. Teuing. Sing bener ieu. Wah, urang ngalamun yuk. Mending ngalamun lah aing mah daripada diberi pertanyaan. Yuk, ngalamun naon? Ngalamun naon we? Ayo.